wabarakatuh. Sepangkeun kami abdi PP Fitria Ramadanti kelas 12 MIPA 2. Dia abdi bade maca sajak anu judulna Jan T.R. Kidam, ciptaan Aji Prosidi. Panona beureum siki saga, leungeuna seukeut lalancip gobang. Niplasan badan palapah gedang, Arkidam, Jan T.R. Kidam. Di pangaduan di kalangan ronggeng, ngan hiji jagoan, Arkidam, Jan T.R. Kidam. Ti peting angkep ku mendung, Jan T.R. Raja alam petang. Matak Aji panarawangan, manjing kaliang sasoroting sinar. Jaruji besi pak gede milang kuramon. Nagisik hayang sidik, jante mencrong mantri polisi. Ki mantri, tindakan Andika lelewa bikang, ngak bokong jalma kerti. Arkidam til talikung leungeuna dua, sorot matana ngenteb seuneu. Samemeh beak poe kahiji, jante minggat nitih cahya kaluar ti panjang. Samemeh cuntuk peting kahiji, mantri polisi nyungsep di dasar walungan. Teu nyawa.